Pageuh, pageuh. Karena geus ka itu ge telesot. Geus ka itu lompat telesot. Eta mah wadag geuy. Siuk siuk. Anu kanu kamari kamar gedenya, lebih gede tieu. Anu 2 kilo ku ade beunang mani. Jadi, ku dikare ka bagian. Oh, anu ka beunang gede pisan. Ba. Ber di eta mah, ber di abadikeun yeuh. Jatuh. Wah. Mantap. Juara. Wadang gitunya ya, teman-teman.